Kilang saling silungsur kan kajungjunan alam nyata na habibana wa nabiyana wa rasulana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina ka para sahabatna tabi'in tabi'atna oge mudah-mudahan dugi ka urang sadayana salaku umat mantena amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu-ibu jamaah ahli pangaosan tasyakur bin ni'mah anu kusim kuring dibi hormat alhamdulillah leres tadi anu dugikeun ku bapak kepala yen SD Negeri mah langkik nu ngayakeun Bu saman ditutup ku pangajian di pasantren tos biasa Bu. Di yayasan Islam tos biasa, tapi di SD Negeri Bu sim kuring nemean Bu. Alhamdulillah lain sombong nyabunya, oh sok raja ban muludan mah mata kahoyong abdi mah unggal bulan raja mulud teh. Bisa nawar teh. Luar biasa di pasantren tos biasa di SD Negeri mah alhamdulillah luar biasa nami ayeuna tepuk tangan kangge bapak kepala bapak guru ibu guru sadayana oge masyarakat anu katingal ngadukung ngarojong kana ieu program pangaosan sok sanajan tadi jeung hareus bapak kepala teh dangdut ya geus teh Bu meureun eksus huji meureun ekoh kuring dianggap batu tencai mungkin baik lah para ibu sadayananya keun baik nu penting mah para ibu sadayananya mudah-mudahan ieu pangaosan masih aya dina kabarokah amin ya Allah ya Rabbal. Para ibu sadayana naon margina tadi kedah tasyakur bin ni'mah Bu di dunia betah aya nu teu betah aya ada ini saha nu teu betah mangga payun petah di dunia non sababna sabab seueur nikmati Allah Subhanahu wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha lamun anjeun ngitung-ngitung kana nikmat kami moal ka kitu ibu gaduh soca ieu soca teh gratis Bu digular gilir ka kincang ka katuh bari tekedah di olian bener laras Bu coba lamun ieu mata kudu di olian Bu nikmat anu luar biasa irung pangamung urang Bu alhamdulillah dangahna ka handap coba lamun dangahna ka leuwur hujan teh kapanan mah kan ditutupan Bu alhamdulillah ngenteng teh mata ngadoa Allahumma kama hasanta khalqi fa hasin khuluqi doa anak bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala bahkan ku Allah dina surah ar-rahman Bu disebabkeun nangi kalam nangi kalam naon istibham takriri babi ayyi Alaa rabbikuma tukar dengan sabara kali. Cih, anu apa geus sabara kali? Anu kantos nyata? Tah, tipengker anu bener ya mun ngajawab si Akang ieu sabara kali? Tapi lebat teuing ieu mah. 31 kali da geus ningali mah punggel. 31 kali pan misaleana. Babi ayyi ala irabbikum atukadziban nikmat mana lagi yang mau kamu dustakan ya dirinya ngedomir muhatob tasniah Bu antuma ngedomir antuma tapi keduaan keur saha eta kangge jin jeung manusa Bu he jin he manusa ibu termasuk nu mana tapi loba jin dia ya isuk-isuk ini make jin gini kan gitu teh awe ayo nama panan awewe zaman ayana loba nu awa kaera mundina make calana calana anu adina tereng teng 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 jeng leres nana teh ayah di dia zaman anu gitu ya Allah calana anu adina dipake tungtungna dajal lah dan jaman luhurnya dia bupati muka paha tinggi tinggi na'udzubillah awewe jaman ayana nongkrong di jalan saat rek musikan karena rata ini tuh kami musikan sok aku musikan lah ya sok ah sok mulai nah itu mantan pokalis gitu ya kepret sok hiji dua tiga awewe jaman ayana nah gitu. No.
nongkrong di jalan Jembona, damake kolor akina. Iya zaman boki ganti, loba jama ulin peti, loba juri genyi liwuri, neangan nonyong. Aduh, luar biasanya. Tuh gitu. Kepa, mun ieu teh nya, mun urang dua nya. Ieu mun menang kondangan, ajak ibu nya. Siap, siap, siap. Ya persenanana menang di belakang. Tah gitu. Mane bisa dayana leres teh nya, Bu. Ieu jaman geus genting loba jurik nyiliwuri. Peting-peting nya, Bu nya. Tungtungna kumaha, Bu? Tung-tungna S channel di kalapaan ngajenol eueuh. Papan aya di dieu kitu. Iya. Teu aya di mah, Bu? Alhamdulillah. Da leuweung jiga teh ah mun cenah ka lima jauh nya. Alhamdulillah Ibu salamet. Tapi Ibu sadayana, fabi ayyi ala rabbikum tukadziban. Nikmat mana lagi yang mau kamu dustakan 30 kali eta ku Allah. Tiap Allah nyebatkeun nikmat, padi ayya ala rabbikum tukan tiba. Mata laras wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Lamun anjeun syukuran karena nikmat kami maka bakal ditambah. Wala in kafartum sareng lamun kufuran maka bakal kumaha? Inna adzabi lasyadid. Sing ingat karena adab kami anu banget. Ah, para ibu sadayana, sing kuring bari kontrak waktu heula ieu nepi ka jam sabaha para ibu sadayana? Jam genep. Jam sabaha, Bu? Subuh. Astagfirullah. Subuh cenah. Jam sabaha, Bu? Sata jam magrib? Mohon insyaallahnya para ibu sadayana ke pami bosan mah pami bosan pami hoyong deui mah ke sekedap di bulan. Para ibu sadayana, langsung wae karena intinya da waktu kitunya para ibu sadayana. Seueur keneh ieu teh ngan langsung wae karena pokok para ibu sadayana. Naon kudu disyukuran? Dina danget ayeuna nu kudu disyukuran di antara nikmat anu loba, nyaeta nikmat ieu, Bu. Nikmat budak urang tos naik kelas. Pakapala naik sadayana, Pak? Anu ngenok. Kalau ngenol budak ceurik ngenol bari oleh-oleh bari pantes ya budak betul. Bu, kenaikan kelas anggeun naik sadayana. Syukuran, Bu, alhamdulillah. Sok rek ibu teh budak ibu ngendong hari wang leres tuh. Terus naon deui lulus ieu budak urang Bu tos dilepaskeun bae tos lulus budak urang alhamdulillah. Ieu nikmat anu dina danget ayeuna kudu urang kedah disyukuran. Teu sakadap dititipkeun di SD teh sabar taun? 6 taun ibu wae ngajero beteng Bu. Ngajero beteng ngurus budak ibu sabar bulan? Kumaha teh karos? Taos Bu? Masya Allah, sebapak nanti memeh kawin mah ditilik, digigir lengit, ditetap diharap siap, disawang ditukang ngelenyeng. Narigas boga budak ngejero beteng mah ditilik, digigir, bentik, ditetap diharap buruntuk, disawang ditukang nang kelang. Ya Allah, 8 bulan oke ibu luar biasa perjuangan anak matak betul Bu, ibu mah 3 derajat daripada bapak-bapak. Wayahna bapak-bapak datengi lu naon? Tengil reuneuh bapak mah. Nyieun hungkul. Paling enak pengantin paling enak ke Kota Baru. Jangan lupa beli pisitan, paling enak pengantin baru malam pertama endekeun. Bapak nu ngeunah tah ngajuruh mah cek bapak nanti mung deui bapak nyeri ngalahirkeun teh. Aya nu kitu di dieu. Geus beres nipas. Bapak naelan deui dibere deui eta. 3 derajat mata teh. Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kunaon make 3 tingkat? Ibu, kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, hamil lagi, melahirkan, tapi sebenarnya budakna.
bro. Tuh, fokus. Kau mengandung itu, kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi. Suara ini. Selesai. Oh, Pak, karena terakhir makam kemarin. Para ibu sadayana gusti ngelahirkan teh nyeri, bu ngajuruk sebut lagi baru dapil, mama teh ngajuruk teh juruk juru naon, juru nama naon, dah seueur jalmi nu nuju ngelahirkan langsung mah naon, jadi lain ngeluarkan orang hungkul langsung ngeluarkan nyawa, insyaallah mati sa. Para ibu sadayana, ibu teh ngeluarkan naon teh, ngeluarkan naon, bangsa harita ibu. Naon teh belaan ka paraji, belaan ka bidan, belaan dioperasi, dipeset ta beuteungna. Belaan ngadeun-ngadeun tapi keun ka sawek tah. Bu, ngaluarkeun naon? Budak, Bu. Ngaluarkeun BUDAK anu eta budak teh lain ngan saukur dikaluarkeun beres we Bu Culeos. Tapi eta budak teh singkatan BE-na biayaeun, biayaan. Betul apa betul? Da urang mah teh jiga sapi. Sapi, bukan sapi ayah dia. Ayah nu gaduh hayam. Sugan hayam, ucu abi arek aparaji hayam abi ekorokan. Ayah teu. Hayam mah ngalahirkeun nyalira, teguyur. Sapi kitu nyabu. Kuda kitu muning kitu da jelema mah guyur. Nyabunya butuh kaparaji matak jalmi mah makhluk sosial. Ya, teh dituna butuh kaajengan. Lain sina mantuan rokan lain kaajengan mah menta naon? Minta cari doa, ngarah digampilkeun pareuseuna. Biayaanan kudu dibayar eta bidan. Kodo, Bu. Ya, Bu. Orokan teh make duit kitu nya. Orokan teh make duit. Nyakolakeun make duit. Ngabajuan make duit. Ngawinkeun ge make duit. Bu, kudu aya biayaanan. Ngantong sieun, Bu. Dina Al-Qur'an ge wala taqtulu auladakum khasyata illah. Ulah maehan budak aranjeun kabeh ku sabab sieun miskin eta teh pagawean Arab jahili. Jeuli sieun sieun teu kaparaban anak teh diparehan. Ah urang mah sing yakin jalmi mukminin mukminat mah aya rezekina ti Allah Subhanahu rugi. Ah cenah ieu iuran ka sakola teh kudu sakit teu kudu rugi para ibu sadayana nya. Teu kudu insyaallah ku Allah bakal dipasihan rezeki. Nah, sadayana. Percaya teu? Percaya. Ibu sehat rezeki sanes. Rezeki sanes kurang kali soleh rezeki. Caroge bager rezeki. Ieu mah ngan duit we rezeki teh duit. Nyambungnya lahir we tuh hungkul Bu. Be biayaanna. Duit mana lawan duitna? Uruskeun. Teu cukup ku di biayaan hungkul. Sok we sor biaya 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 diuruskeun henteu. Budak ololeho nih geus nepikeun kana bujal. Diantep we budak teh sakola ieu ka SD Negeri 3 Pararagan saminggu. Da diantep we nepi ka pusing eta guru nya. Pusing teh akhir taun ieu teh ekmerel nilai teh. Burung kabeh. Aya nu kitu di dieu. Alhamdulillah saroleh sadayana. Tuh para ibu sadayana teh cekap ku diurus teh mah di biayaan tapi kedah diurus. Uruskeun sandang pangan papan makan minumna. Pilari makan minum anu halal nya Bu para ibu sadayana. Ieu mah budak teh ngan isuk-isuk ngalamu we. Wayana tempe deui tempe deui. Wayana tahu deui tahu deui. Wayana asin deui asin deui. Wayana dengan sangu sapopo isuk isuk. Tadi naon Bu? Kenapa naon? Wayana tempe deui tempe deui. Wayana tahu deui tahu deui. Wayana asin deui asin deui. Wayana dengan sangu sapopo isuk isuk. Bareng bareng. Penting-penting budak teh meni oleho Bu mari cacing cacingan diurus Bu nya budak saminggu teu make teu ganti baju meni meni naon mi ongke eta guruna baju sakolana mi bau hapeut nya Bu bau kelek bau kabel kabeleum sarua jeung indungna mun hayang diajak sare ku bapa ayo bisa dayana be biayaan bapa-bapa nya biasana sareana ibu-ibu jadi bapa-bapa punten pilih teu katoel nya. Nah bapak-bapak, dasok kita rarepe bapak-bapak seri-seri seperti bapak jika ibu-ibu berat aku seri ini sok bebas seri-serinya be biaya dan urus kenan be nah didikan entah iya penting
dididik kunaon ku ilmu dunia jeung ilmu akhirat. Karena hidup itu bukan hanya di dunia tapi juga di kumaha carana dididik kunaon man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Hayang dunia ku ilmu, hayang akhirat ku ilmu, hayang sukses dunia akhirat oge ku ilmu. Betak leres tadi suara pak kepala tadi sok cenah gera daftarkeun nu gaduh putu nu gaduh putra gera titipkeun ka dieu sakolakeun. Aya nu gaduh putra putu anu usia manjing SD aya sok tegeng ka mamana di dieu di SD Negeri Tulu Panaragang program natos aya kepala natos jelas bastotan fil ilmi wal jismi guru-guruna oge insyaallah sadayana siap tadi ngamajukeun di SD Negeri Tilu Panaragan bahkan didukung ieu ku para tokoh agama ya didukung ku para tokoh oke sadayana ku para ajengan jeung para ulama alhamdulillah eta namina kabarokahan ai barokah teh ziyadatul lil khair nya ziyadatul khair tambih-tambih dina kasayat insyaallah dekna didikanna